Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, kita hari ini kedatangan tamu dari Subang nih, Kang Haji Karta sama Mas Aris ya. Dari Subangnya di mana, Mas? Subangnya di Kampung Cibohong, Desa Karanghejar, Kecamatan Pabuaran. Pabuaran, Subang, pemirsa. Di daerah Caket, ya, saya mau pulang lah. Ini dari Pabuaran Subang, silaturahmi ke sini. Can ngopi ya teh, can ketingali ngopi jika nama ngopi di jalan. Pak Haji, Kang Haji Karta nih, dongengna kumaha nih? Dongeng-dongengna bisa nyangkut ke saumpani. Iya mah, akhir suka dogar, terus nyari konten-konten saumpani. Jadi edukasi nate penuh materi tentang domba, jadi ada yang belajar lah gitu, mungkin ilmu lah kita Ustaz ya, sama-sama diajar lah. Sekarang ke balaya kami aja gitu, mungkin solusinya kami aja ya, permasalahan kendala. Ya begitu pemirsa, jadi sebereji ngingu domba aja nak Garut membeji. Nambah hiji. Nambah, nambah. Oh, nambah. Meser di mana, Nugaritna? Meser di Pak Yadi, sahur nama di sahur tani oke gitu. Kang Yadi Cijambe. Cijambe hanya. Kang Yadi itu beli domba pemirsa dari saung tani dari di Cijambe beberapa ekor dan sekarang mah sudah beranak pinak, tapi di orang lain beranak pinak nah karena dijual lagi. Pernah ke saya Kang Haji nawarin domba mau dijual. Baru sebulan dua bulan bosen, kata saya tidak beli domba yang baru saja dibeli kemudian dijual kembali, itu mah jual meuli atuh, karena tidak mendidik gitu, kata saya begitu, tidak mendidik karena saya beli kalau hasil breeding gitu, supaya dia dapat mendapatkan hasil lah ya, semangat gitu. Baru 2-3 bulan sudah mau dijual lagi, jual aja ke orang lain. Nah, diantarana Kakang Haji hiji murinya, yang lainnya banyak ke orang lain. Kang Yadi pesen deui domba ka dieu. Cek abdi teh jiga we ka batur pangmilikeun aralus jual. Ya gitu pemirsa, kita ngobrol-ngobrol dulu lah. Ini ngobrol domba biasa di saung. Tong noong pemirsa, ya kita ngobrol khusus ini mah. Nih pemirsa milih jajalon pengin yang sambung. Ini sambung baru umur 8 bulan. Beungeut na ieu mah ngaules tanukna nyiger, puhuna gede. Oh. Punukna dihanap. Kang teteh ieu teh kitu kan. Congo teh tah ieu kan geus namprak nya. Mun ieu beungeut. Menang beungeut. Oh. Weh, jajalon gereng, iya mah, grandong weh, pade. Balad si grandong banget. Oh. Di sepatu lah, lengkap, tembus, caturanga mah. Ini Mas Aris sama Kang Haji Karta bingung lagi diskusi masalah galur pemirsa jeung Bikang. Sekalian reksa jodoh. Ngambil bibit. Nyari-nyari nu geulis teh. Aya nu ahlina Mas Aris. Ajar geus. Geus kabaca. Geus kabaca, geus kabaca tadi oke. Pasti ieu teh penasehat ahlina kitu, mata kudu milih ieu turunkeun itu, turunkeun ieu. Nih, pemirsa, penasehat ahlina rada pinter. Milih anu iga kanel, bobokong lebar, tanukan. Dipilih anu iya, pinter oke. Itu salah. Salah konsultan. Darah. Ralah cing mulus baranahan di Pabuaran. Nih akhirnya pemirsa si sambung
Ejalon. Sol kepebuaran sama bibit danten. Diboyong ku Kang Haji Karta nih kepebuaran, mudah-mudahan mulus baranahan. Kang nyangakeun domananya nampi artosna cing barokah kasadayana. Akangna sehat domana oge mulus gitu keun weda. Aye doma mah barang hirup jadi perlu dirawat. Gitu. Jadi anu ngaritna saha ieu teh? Aya. Aya. Abah. Oh, Abah. Iya, akang mah kan kerjanya jadi ya minimal ya cocokan ieu mah. Ieu hadiahna ieu biasa kaos saung tani geus sah ayeuna mah. Sukses selalu. Amin, amin. Ya gitu. Testimoni Kang. Ningali domana kumaha? Domana sarai. Geus pilihan tapi nu kapuluh. Anu pip kahoyong sambung. Hayang sambung ti baheula pamirsa cenah ka beneran. Ari anu diinformasikeun anu sanes disambung gitu ya. Ari pas ka dieu aya anu sambung. Aya sambung hayang pisan. Tadina disumput cocok pisan karena hate. Cocok pisan tadina disumputkeun pamirsa. Ya gitu pamirsa, tamu kita hari ini di sambung rasa. Mudah-mudahan marulus di ditu di Subang. Atur nuhun Kang tos silaturahmi ka saung tani, percantan ka saung tani, mudah-mudahan jadi barokah ka sadayana. Salam ngarit pamirsa, salam beternak, Bang Haji peternak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayeuna mah kita ngaringkus heula domba. Naikeun domba. Nih dibungkus pamirsa. Asup mobil sedan. Bral jang pileuleuyan kasep aduh cing mulus itu ngabagjakeun dunungan anyar ge panuk teh ieu teh kaluar ge mah samana geus kaluar naek mobil sedan urang mah acan dununganna bral cing mulus. Nah, mau pulang ke Pabuaran. Beres pemirsa. Leuleuyan cing marulus baranahan. Cing sarukses diajar ternakna. Sama-sama belajar. Mangga, mangga. Nah, sambung rasa hari ini.